awak mah. Ya. Benar. Wih, benar. Komo ikwari loba penyakit darah tinggi, kadang-kadang itu darah tinggi tina kada haram. Justru kadang-kadang lu langsung kumat darah tinggi, wah kada haram. Benar. Jajan dong kada lu tambah kumat. Bang satu aing cai deui cai deui kada ada. Tamu betul. Ada darah tinggi malah. Ki, akor. Hei, padahal eta cek ilmu kesehatan, lamun ibu hayang cager penyakit darah tinggi gampang. Ngaleut minyak zaitun terang. Heeh, minyak zaitun meuli ka pasar nu mahal, nu ahli kawe. Ta eta inum rek sare 2 sendok, udang sare 2. Insyaallah darah tinggi moal kumat, darahna moal naik sebab laleueur. Oh, sudah jadi takut. Aku belum ada pas kedai ini, Cin. Bo, eh. Kunaon ai hate gering tidak diubah? Ya Allah, ieu panyakit hate cek ilmu tasawuf aya 9. Mana? Su'udzon, hasud, ujub, riya, takabur, laju. Wassahbi ajma'ina. Rahmat Allah, berkah Allah yang terkucur ke dunia. Mana yang akan dipapar luaskan oleh guru kita yang mulia Al-Alim Al-Alamah Kiai Haji Jamaluddin yang dari Pandeglang. Kepada beliau dengan segala hormat dipersilakan. Qala al-madhru alayna min Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi asra 'abdahu lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa liyuriyahu ayatihil kubra. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil wara wa ala alihi ahli sidqi wat tuqa. Salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumid zikra amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha. Wa qala habibuna wa nabiyyuna wa maulana Muhammadun kullu nasi yawmal qiyamati juyya'un
illal anbiya'a wa ahlihim wa sha'ima rajabin wa sya'bana wa ramadana fa innahum subba'un la ju'alahum wa la atsha. Wa qala al-ulama inna Allah ta'ala qad akrama nabiyahu sallallahu alaihi wasallam bil isra wal mi'raj. Langkung dipayun mangga urang sadaya manjatkeun puja kali puji ka Allah Rabbul Izzati. Salawat mewah salam mugia Allah curahkan ka haribaan alam Habibana wa Nabiyana wa Maulana Muhammad. Mugia urang sadaya anu halaladir jaga di poe kiamat singkenging syafaat. Hadratal mukarramin wal muhtaramin segenap para alimil ulama wal asatidil kiram, para kiai, para tuan-tuan guru nu nampak halaladir dipayunan urang sadaya, bil khusus al mukarram guru urang kersana Abah Kiai Haji Atok, al mukarram kersana Abah Kiai Haji Munir, al mukarram guru urang Kiai Sawiri sareng para kiai-kiai nusanesna, hapunten teu tiasa disebutkeun satu persatu. Insyaallah teu mangurangi rasa hormat sareng takdim anu kupribados dipika hormat tur dimulyakeun tur ditedak doana. Urang doakeun mugia para kiai, para guru, para ranjang yuswa anu barokah. Aparat pejabat pemerintah wabil khusus Bapak Kepala Desa beserta jajaran, kuji simkuring dibika hormat, teristimewa para panitia penyelenggara acara Isra Mi'raj anu diprakarsai ku para pemuda yang didukung oleh orang tua. Mudah-mudahan sabada ngayakeun rajaban urang kampung Cirende sing dijadikeun masyarakat anu ahli ibadah. Kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Lamun urang nyaritakeun Isra Mi'raj pasti hubungana jeung Kangjeng Nabi. Sabab di alam dunia eueuh hiji manusia teu aya hiji utusan Allah anu langsung dipanggil ku Gusti Allah Subhanahu wa taala kecuali Kangjeng Nabi urang. Anu bertepatan kajadianana di bulan Rajab, maka dina Al-Qur'an diterangkeun bulan Rajab termasuk bulan anu dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Bulan Rajab teh ibu-ibu, bapak-bapak, sok tong taribut ibunya. Urang kudu aya hikmahna sanggeus ngaji komo ieu di bulan Rajab. Bulan Rajab punya keistimewaan dibanding jeung bulan-bulan nu sejena. Bahkan di bulan Rajab aya satu doa anu sok dibaca ku Sayyidina Ali radhiyallahu an. Sehingga Sayyidina Ali maca ieu doa sataun ngan ukur tilu kali. Hiji malam tanggal hiji Rajab. Dua malam Idul Fitri. Tilu malam Idul Adha. Sataun ku Sayyidina Ali dibaca ieu doa, ditulis ku kuring eta doa, dipotokopi aya meureun 200 mah ngampuh wah katinggalan. Jadi lamun hayang teh engke bae ka imah kula. Atawa mulah mangeuleuy mah capeknya. Tak iyalah, bahkan ayah istighfar khusus di bulan Rajab anu ibu-ibu mages ngararaho insyaallah. Rabbik firli warhamni watub. Sahaja mak maca iya wiridan di bulan Rajab sapoe sapeting 70 maka jaga moal nerak nalika dibeuleum ku seuneu neraka.
Masya Allah, para hadirin wal hadirat, bahkan lamun jelema puasa tanggal 1 Rajab dihampura dosa ku Allah 3 tahunan. Ulah amin, itu puasa mah. Macam mah kemarin jadah doa. Jelema puasa di bulan Rajab tanggal 2 dihampura dosa ku Allah 2 tahunan. Jelema puasa di tanggal 3 dihampura dosa ku Allah 1 tahunan. Berarti 3 poe dihampura dosa genep tak untung. Coba iya ibu-ibu kamari ke tanggal 1 para ruasa. Coba nu puasa ngaco. Anu tahu lah sok ka alam. Puasa hidup ngaco. Apa puasa? Tanggal 1. Alhamdulillah. Sampai ayeuna apa entu mun kuat mah puasa mah aja beuti. Kira aku sing kuat-kuat puasa mah. Jadi kesempuan sok ngaso gula bae. Alhamdulillah ya guru-guring muga-muga panjang umur. Amin. Ya rabbal anak masing saleh keturun sing didamel keturunan anu dzurriyah thayyibah. Ya Allah, para hadirin. Eta urang puasa. Laju bae pambah masyarakat mah tanya-tanya. Ibu-ibu jeung bapak-bapak kieu nanya napa? Coba dak cenah eta kiai tanya Ki Jamal puasa tah henteu. Ih, atuh kula mah udah ditanya ja kiai. Lain anak cenah bisi ka batur nitahan ai manehna henteu. Eta karena kiai Oktober Februari mawa obor nicak tai tolong. Heh, mawa obor nicak tai sakali rugi napa? Kalau iya dia nicak tai kotok menit pedok. Pok kulantaran iya teka dulu disolot pakai baterai mau baterai iya serot waduh tai kotok. Sabar kali rugi na? Sabar kali rugi na? Sakali langsung dikum jajal temo obor temo baterai pelihik deh waduh nah ini nih waduh aing mana temo baterai waduh nah ini nya pak iya hate mah jenderalna seluruh anggota badan penasaran cek hate leleen bantuan cokor naon tanu biye cokor dicokor ku leleen sak sabar kali tarugi dikia-kia be nah ini budak aduh aing poin tekan dulu ya pak. Ya Allah, cek hati irung amburan. Pada saya sok ngok benempel, Pak. Sabaraha kali tarugi? Ya Allah, ahin waro oreng tai kotak. Susar sasar enda kuku mah ai jebul nabrak pager imah RT. Ngajengkang bari jeung balaren. Sabaraha kali tarugi? Opat mata ulah coba-coba moal akur nemu baterai jeung nu teu moal baterai. Dengi eta mah dalil kieu ngedul nu kitu ngaranna Pak. Embung eleh eta ngaranna. Oktober Feber wari mawa obor nincak. Tah. Mawa obor nincak tah rugi na sakali. Tamaka di bulan Rajab para hadirin wal hadirat. Bulan Rajab ialah bulan litathhiril badan. Kanggo ngabersihkeun anggota badan, mantak ieu bulan Rajab bulan magfirah. Bulan kasratul istighfar, bulan tobat. Hayu ayeuna urang geura tararobat. Ye, yeah. Lengan urang-urang mah loba maksiat tiada hari tanpa maksiat. Tiada hari tanpa nyieun dosa di sini dosa di sana. Di mana-mana nyieun. Endek ngaji nyieun. Keur ngaji nyieun. Balik ngaji nyieun. Ndak es nian, udang es nian. Hei, ira ibadah nata siapa? Ya Allah, pala hadirin. Makanan cegus ya Allah di Al-Quran. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannah. Nih, dah tentang lain kori dia lah. Wajan natin arduhas samawatu wal ardu.
mau'idan lil muttaqin. Wallahu a'lamu bimuradih. Wa syari'u anjeun kudu gagancangan ila maghfiratin, menta pangampura di paleran anjeun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Di samping menta pangampura, menta surgana Gusti Allah. Ieu urang cireundeuh hayang ka surga tah hayang ka neraka. Geus calalakeun ieu ngomongan. Ya Allah. Sedangkan eta surga jeung saha kitu? Uiddat lil muttaqin. Surga lain jeung kiai bah. Surga lain jeung kiai, surga lain jeung pejabat, surga lain jeung nu kaya, surga lain jeung nu miskin, surga lain jeung nu nganggur, tapi uiddat lil muttaqin, surga disari dicawiskeun, disediakan oleh Allah untuk orang-orang yang bertakwa, ngalaksanakeun perintah Allah, ngajauhan larangan Gusti Allah. Hayang geura tarobat bari. Ieu leungeun kokon bahasa Inggris nah, Inggris cireun teh. Ieu leungeun urang loba nyekel tasbih, loba nyekel HP. Hei, jajal jujur ieu urang dia. Hei, ieu suku. Loba leumpang ka kebon, tah loba leumpang ka majelis. Mana sahabat siar rombehan dicatur-catur. Mata loba nele Quran, tah loba nele TikTok. Astagfirullahaladzim. Hei, jeli. Loba ngadengkeun nasihat agama, apa loba ngadengkeun musik? Ini sama korek saya dicatur-catur. Sungut. Loba ngomongkan batur tah, loba maca salawat. Nggak suari bager atau batan. Lengan loba kena kertas. Nah, robik laju sungut orang maca istiq. Robik firli war watu. Baca lobakeun maca kulhu di bulan Rajab, lobakeun maca solawat di bulan Rajab, karena bulan Rajab litathhirin badan, pikeun ngabersihkeun anggota badan urang tina kalakuan teu araren. Nah, ieu di bulan Rajab bari kunaon ieu anggota badan kudu dibersihkeun di bulan Rajab? Sabab kadituna jenyang harapan bulan suci bulan Sya'ban, arifatilahna bulan Sya'ban, litan hiril kolbi kanggo ngabersihkeun hate urang. Kunaon hate kudu dibersihkeun di bulan Ruah atau Sya'ban? Lantaran kadituna jenyang harapan bulan suci Ramadan, fadilahna bulan suci Ramadan, litat hirir ruh, bikin ngabersihkan ruh urang ke Allah Subhanahu. Kumaha nek bersih atuh ruhna mun hatena kotor keneh. Kumaha hatena rek bersih mun kalakuan anggota badana masih keneh kotor jeung jorek. Maka sabab sakitu bapak ibu jamaah sadayana, ayo ayeuna bersihkeun ieu kalakuan anggota badan urang tina kalakuan teu balalena, geura tobatan ka Gusti Allah Subhanahu. Ibu lamun anggota badan gering eta langsung ka dokter, bener. Asung urat ka dokter mah. Laju kencing manis ka dokter. Kencing pahit ka dokter. Laju paru-paru ka dokter, rupa-rupa ka dokter. Ya Allah, urang cireung deuh. Tuh, pariksa ka dokter. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, cek dokter. Ibu dari mana? Cireung deuh, Dok. Ada apa Ibu kesini? Atuh aing berobat, tidak apa ibu di semen. Ih, sama dokter macam-macam bae.
Oh iya, cek dokter. Emang ibu sakit apa? Aduh buku pansia dokter. Ayo, itu nyaho. Oh ya udah diperiksa dulu dah, periksa ke dokter. Waduh, ibu apa yang dirasakan? Ini dok hulu, udah lanjung aja. Enggak kawawa, dok ngabung, alhamdulillah. Masya Allah, ini mata kalau dibentakan atau sari munjel aja. Dok. Mohon maaf dok ya, ini kelihatannya sama saya, hulu dokter penyon nih. Aduh, cek dokter. Terus, masih ada yang dirasakan? Ada dok, apa? Ini letah, enggak punya rasaan. Kemarin juga makan uya arasi, makan cabai lalada, makan gula arami, makan tai jeli pahit. Atau juga macager tolol teman. Oh iya. Terus ibu masih ada yang dirasakan? Ada dok. Apa? Atau ini badan leles aja. Kemarin juga waktu ngising tur nilep. Atau KBG kering ngising nggak tur, nah nilep ya nantung burung ngising. Ya Allah. Tadi barik satu dokter, waduh, ibu terjangkit penyakit darah tinggi. Cek ibu-ibu aik itu dokter tak ketiakinu jangkung. Tolong ibu jangan suka makan sama kambing. Ih, tolong lah tuh campur naik menyatu jembek. Ya Allah, tak urang lamun gering mah langsung ke dokter gering awak mah. Ya, benar. Hui, benar. Komo ikwari loba penyakit darah tinggi, kadang-kadang itu darah tinggi tina kadaharan. Justru kadang-kadang nulang suku mat darah tinggi, kadaharan. Bener. Dajal be wak kadar, buta mah kumat. Bang satu aing cai be tetadi jadi. Kamu buat nari. Atau darah tinggi mah langsung. Bener tak? Ing, akor. Hei. Padahal eta cek ilmu kesehatan, lamun ibu hayang cager banyak darah tinggi, gampang. Ngaleet minyak zaitun terah. Heeh, minyak zaitun mari ka pasar nu mahal, nu asna kaleng. Ta eta inum rek sare 2 sendok, udang sare 2. Insyaallah darah tinggi moal kumat, darahna moal naik sebab laleur. Oh, sudah jadi mah kitu. Berubah tidak jadi ini cint. Bo, kunaon air hati gering tilok diubah. Ya Allah, iya penyakit hati cek ilmu tasawuf ayat 9. Mana? Suudon, hasud, ujub, riya, takabur, laju, toma, kasran, jahal, 9 pohodei. Pohode ka 9. Atuh mah ipo mah poh urang maksakeun. Ini poho mantuan henteu teteh. Ai poho mah poho. Atuh. Nah, jadi anu 9 pagi atuh kayak keburu subuh. Tak iya teh panyakit hate kudu dibersihkeun. Mantak eta pala hadirin aya kalimat runtah. Heh, eta runtah pas singkatan. Ngan make bahasa urang. Runtah. Runta erna ria ukna ujung ena nipah munafik takna takabur hakna hasud runta ria ujung munafik takabur hasud ternyata eta runta baik zahir maupun batin ternyata barang anu hina hadirin wal hadirat masyaallah bersiar wari. Kula sok loba hasud kadeng-dengen. Lamun tatangga kebeli motor, alhamdulillah. Ima tatangga kebeli termos, ibu nunga kola. Kuku doplokan. Ya Allah kuat, itu aino cina anak. Si itu cina kuari masing-masing itu beli motor anyar. Alhamdulillahirabbil. Saya masih toh, ya Allah kebeli motor, moga-moga aing bisa nginjem. Tak kudu syukur yang lain. Odah, enak cina anak. Si masih ke kuali kebeli motor. Leh, kena ngeridit. Bari nyerengit mata kaya, lamun hatena teberes, anggota badannya mual bener. Sok kaya, ibu kuat jalan kuat bibir sampai kenyengsor. Atau nara urusan enak.
hati nate bener, pasti dasarnya mau bener. Contoh, ibu kesel, marah, dasar teboga duit, ari anak ngerenyeng bae hayang jahat. Ku salah kita daripada duit, ya Allah, salah kita ke hayang barengan ya Allah, cek anak-anak. Ibu minta duit aing mali anu masa usyuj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 
lamun jelema hatena geus gering, anggota badana bakal gering. Kenapa demikian? Li'annal qalba ra'isul jawarih, karena hate eta jendralna seluruh anggota badan. Masya Allah, paladin. Urang anggota badan bisa berbuat baik dan jelek. Kumaha hate? Oh, mantap, bersihan runtah tohir, bersihan runtah batin, kurang dibersihan. Hasud, ya Allah. Cung ibu-ibu kumaha cenah kiai mangkane kula boga eta penyakit eta. Nah, lamun ibu boga penyakit eta, tenang. Euy. Ceuk Kanjeng Nabi wa'ida hasadta. Di mana-mana anjeun berbuat hasud, ubarna fastaghfirillah. Lobakeun maca istighfar. Tah eta. Geus ieu urang tea jasad tobatan, hate kurang bersihan. Ketika hate keur gundah, hate keur pusing, kullu da'in dawaun, setiap penyakit aya ubarna kecuali bongkok. Bongkok mah eueuh tah. Eueuh di mana aya bongkok? Ubarna jeueuh. Sugat ibu bapak pernah nempo pelah menerima melempengkan orang bongkok. Eueuh mun hayang lempeng atuh kadapak mah di rel kareta di biasa di ditu. Tah di Cikuya. Ya, kullu da'in dawa, setiap penyakit aya ubarna. Tah tadi teh zahiriah aya ubarna, hate ge aya ubar. Nah, awas ya, lamun hate keur pusing, hate pusing, hate puyeng, hate sareseuk, hate karesel, hate keur gundah, ulangian status. Ieu mah polongu kalah nyeun status. Lamun ibu hate keur galau, cekudak kuari damun. Galau. Lamun keur galau, galau. Ulah sok nyeun status, ieu mah pamajikan nyeun status, salaki disinggungna status, tetangga disinggungna status. Hei, lamun hate keur puyeng, hate keur pusing, ulah nyeun status, aya ubarna. Bejakeun. Bejakeun ulah ya. Ya. Wadawa uqalbin khamsatun fatilawatun bitadaburil makna walil batnil khala wa qiyamu layli watadharu'u bisahar wa mujalasatus salihinal fudala. Menahan. Ah kitu da laguan santri mah. Kitu mun carama eta tanadomanana, ulah nyanyi teu para ruguh. Tah bebenangan ulama. Wadawa uqalbin ari ubarna hate khamsatun eta jumlahna aya 5. Mantan lamun hate keur pusing, hate keur gundah, hate keur galau, ulah nyeun setat. Jelema ku ari mah teu garap deg polok, teu boga beas ngadu, nyeun setat. Usaha tolol, teu boga beas mah. Aneh. Ka jelema ku ari. Ji, nyinggung tatangga setat. Arita mah wanita ge geus sia di cijuhan ta bodo teh. Geus sia kuari ya, rajaban ye, bebenahan ilmu sugan ye. Ubarna hate aya ling. Ulah nian setat. Mata geus kolot ye mah Bu, ulah nyekelan HP bae mending nyekelan tas. Maca salawat istighfar Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali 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 sayyidina Muhammad. Kan lumayan eta. Bener. Maca solawat, maca istiq, menang ganjar, teta,
Geus ubarna hate asa beracana. Lima bedakeun ulah. Hiji fatilawatun. Lamun urang keur puyeng hate keur karesel keur galau, ulah ini status fatilawatun kudu daek maca Qur'an. Cek urang cireum deuk ieu mah. Kumaha jeung kiai? Jak ulama jalma mun. Bare to teu masan. Teu sakola madras. Kumoro teu tahaman. Dua urang cireung. Oh, di tengah ku haram jadah doa. Jadi ulama teu bisa maca Qur'an. Lamun ibu teu bisa maca Qur'an, balik di dieu polong-polongan de Qur'an. Ulah dibaca. Ai teu bisa. Ulah balik teh ieu. Terus bae bae. Ye. Cek anakna emak. Emak barang ada yang ceramah hijamal keluarin masal Allah ini rajin maca Qur'an dari masal Allah mau ngomong siap mak matur maca namun maca Qur'an sok kadenge pan mama teka denge seorang anak aing mana hate orang itu bisa orang itu bisa maca Qur'an delegen bae gotong salah kejen pemajik atau lomba-lomba mindahkan Qur'an atuh mun kamari mana ente kita musafa qot tilawatul Qur'an kamari tadi salat atuh urang mah ibu teu bisa geus gotongan teh Qur'an jeung salaki di tengah imah bawa ka dapur di dapur bawa ka kamar di kamar bawa deui ka luar cek anakna emak abah keur naon keur lomba midangkeun Qur'an aing gitu meunang ngajaran meunang memena geus boga wudu sebab di alam dunia aya opat benda bila mana ditingali hukumna ibadah hiji an-nadru ilal Qur'an nempo kana Qur'an hukumna ibadah sanajan teu dibaca. Uy. Ngas, deulekeun bae teh bagus ku ibu balik ti dieu. Lototan ta Qur'an. Dua, eta anu ditingali ibadah, anu kadua an-nadru ilal Ka'bah. Ningali Baitullah anu asli di Makkatul Mukarramah. Moga-moga kana sifka. Amin. Ya Rabbal. Ya Allah, baladun hayang ka Mekkah. Boga duitna. Enggak sedaftarna nebsara ke bawah angin puyuh hayang ke Mekah kabehannya terutang kuring doana Allahumma walna jual tanah puyuh-puyuh banget Allahumma jual tanah kurang buka-buka kalasin gue amin ya Rabbal ya ningali Baitullah bak di Mekah anu asli eta pohara amat makhluk Allah lamun ibu bapak boga sarebu kapusing ketika kesempo Baitullah anu asli bakal leungit kapusing bakal leungit harnak bakal leungit kapuyeng punya keistimewaan tertentu. Ya Allah, ialah hebatna Baitullah paladirin. Urang lamun datang ke Mekah. Ya Allah, ningali Baitullah nu aya nu asli di Mekah. Sanajan boga sawah di Indonesia 7 hektar, moal ka deuleuh. Boga mobil 18, moal ka deuleuh. Jauh hieu. Tuh jauh jeung. Tah, ieu hebatna Baitullah. Nu katilu ketika di deuleuh hukumna ibadah an-nadru ila wajhil walidain ningali kana pamenten ibu ba ka indung bapa ur kula dipolototan diteuteuh ya Allah Gusti ibu bapa aing ditelak-telak mah horeng jendol Gusti eta ibu ramah abdi anu ngandung abdi anu maraban abdi anu ngadidik abdi ya Allah Gusti panjangkeun umurna hampurakeun dosana tah ditinggali diteuteuh tika jauh anu kaopat aya benda ditinggali hukumna ibadah mana an-nadru ila wajhil alim ibadatun nempo kana beungeut kiai hukumna ibadah ari ulama lain kiai Haji Jamaluddin mah karek jadi anjingna kiai pasal Allah ashabul kahfi cinta ka waliullah tuh kitmir
anjing na Ashabul Kahfi ngabelaan wali-wali Allah, ngabelaan ulama-ulama Allah, segede anjing kitmir itu karena cinta ka ulama diasupkeun ka sur. Atuh komo urang manusia mun cinta ka para wali-wali, cinta ka para ulama Allah, insyaallah bakal kagusur amin ka surga. Ya Rabbal, ya Rabbal, geus ubarna hate maca kur. Maca kur, geus putra putri urang sing bararisa maca kur. Nah, daftarkeun ku urang, bawa ku urang ka pangajian, bawa ku urang serahkeun ka ustadna supaya eta anak urang barisa maca Quran. Da geus Quran mah hebat sanajan teu nyaho kana makna ibadah. Geus eta hiji, tah sing rajin maca kur. Namun bisa ditadaburil makna balik ditelek-telek maknana. Hayu urang mah panteu bisa. Dua tah ubarna hate nelek-nelek kana makna kur. Ngan urang mah jalma bodo moal bisa geus baca bae eta kur. Pugu cenah maca na ge teu bisa. Polo totan bae eta kur. Tilu wal khola lil batni, lamun urang puyeng galau kosongan beuteung nyatana puas, eta puasa ngubaran hate wal khola wal batni khola asalna wal khola lil batni mah heeh ngosongkeun beut tah geus sudah loba barang da lamun jelema loba papajuh eta kadituna timbul loba ngantuk, jelema loba barangakan pasti loba molor, jelema loba molor pasti bakal gede sahwat gitu. Waduh mantap bu pak belajar puas. Nah isukan ye anu teh head aww puasa loba kene di bulan Rajab mangpang mengpeng aya kene bulan Rajab. Wal khalal matni nu kadituna ubarna hate eta waqiyamul lail hudang tipe lain udang doang salat dua rakaat awas ya gil ya aya salatul lail aya qiyamul lail mana qiyamul lail lamun qiyamul lail syaratna kudu hees heula sanajan 3 menit lamun jelema hees heula sorena tak benunutan ieu menunggu biasa jam setengah oh molor tah nu kitu mah kana tapi penting udang manena langsung salat sunah pala hadirin eta meunang ganjaran qiyamul lail tapi lamun teu sare eta masuk begadang bae salat ti penting ngaranna salatul lail teu meunang ganjaran qiyamul lail. Geus hebatna qiyamul lail kudu hees ho. Nah, kartos teh ya. Nah, bari tanu katilu qiyamul lail. Nu kaopat sanggeusna salat wabil ashar. Wa tadarru'u bisahar. DP-DP di waktu sahur maca istighfar hayang dihampura doa. Wabil ashari hum yastaghfirun dina waktu sahur DP-DP nyatana menta hampura ka Gusti mantak ieu alam dunia dikuatkeun keneh ku Gusti Allah lantaran Allah mandang keneh ka jalma ka aki-aki nu sok daek hudang tipeut. Langsung sholat sunah maca istiqh amin takun hampura dosa manena dosa ibu bapak na dosa tetanggana muslimin mus mu'minin mu al ahya imin huwa ya Allah taeta istighfar kok mau dibuat raja nukarima ubar nahate wa mujala satu sholihin al fudola sok naik babarengan diuk jeung saha jeung jalma-jalma anu sok saleh nu ahli ibadah hayang kacepretan datang ka imah kiai mentak nasehat
datang ka imah kiai menta doa. Tah, iya geus kieu lima perkara ubarna hate. Tartos. Tuih karti. Ketika Rasulullah Isra Mi'raj, langsung Rasul diberangkatkeun para hadirin ku Gusti Allah. Terus kasih Sidratil Muntaha tepang jendak Allah Subhanahu wa taala. Ternyata bapak-bapak ibu-ibu, begitu tepang jendak Allah Subhanahu wa taala, Rasul teu seueur nyuhunkeun naon ka Gusti Allah. Cek Gusti Allah, Muhammad sal doko Muhammad cek Allah, geura menta ka kami. Hayang naon? Engke ku kami bakal dibere. Rasul teminta dunia, Gusti abdi mah alim dunia, dunia mah bikin bae ka baji atok. Gusti abdi mah alim jabatan, jabatan mah bikin bae ka urang solear. Gusti abdi mah alim karajaan, alim ieu alim itu. Hayang naon atuh Muhammad? Tilu bah doa Rasulullah. Pamundut Rasul ka Gusti Allah, tilu sadayana dijabah ku Allah. Anu pertama Rasul nyuhunkeun ka Allah, doana anu sok dibaca teh kurang dina tahlil. Anu mana? Anu bapa jeung ibu teh nyaho teh mun can dibejakeun. Iya, doa pertama Rasul nyuhunkeun ka Gusti Allah. Rabbana la tu'akhirna in nasina au akhtana. Ia doa nyuhunkeun ka ketika Isra Mi'raj Rasulullah nyuhunkeun ka Allah. Gusti Rabbana la tu'akhidna inna sina au akhtana. Gusti moga-moga Gusti ulah nyiksa ka abdi jeung ka umat umat abdi. Lamun umat abdi nyieun dosa nu kahiji poho jeung teu dihaja. Jadi umat Kangjeng Nabi mah mun nyieun dosa poho jeung teu dihaja, eta ku Allah diham. Doa saha eta? Doa saha? Kangjeng Nabi bikin saha? Bikin banget tuh karya udara gol teh. Ewal. Bikin ur. Mantak cenah urang cireng udah muludah sataun beak samilyar. Raja beak samilyar. Jeung doa Rasul mah. Rengge. Jalan doa. Iya mah di penta muludan, di penta raja abad. 300.000 telunas. Iya kuing kaciri lo pake nucan mayar ya. Nu telunas lo pak. Nucan mayar ayah, ayah nyokot kue 18. Lepatan garong tak setan. Ayah di denuk itu. Betil. Ngesok-ngesok alam dunia. Pewal, hei. Terus, ya umat Kangjeng Nabi mah munyen dosa poho jeng tadi hajak walau jambura. Contoh, spekat nih pak. Atamsil yudihul kawain, tamsil eta bisa mertelakan karena kaidah. Mana contohnya? Dengar gak, ibu? Umat Rasul munyen kasalahan ku Allah diham. Asal tadi haj poho jeng tadi contoh kali poho ibu-ibu dua poin di kelebaran nyin kue biji katapan mesti gila lambe napi tinggi speka coklat jangan berendakian sekilin lah bah ya Allah air barang beres digoreng dia aduh cek ibu-ibu ya Allah ibu empuk doang lagi biji katapan lepas dong nak sih ibu. Gas gitu hadirin wal hadirat. Ya Allah beres pak. Ay barang pohon-pohonan benar. Lain pohonan pohonan beneran. Ngasaan di jika tepang biak saco lomong pak. Ya Allah. Laju nginum mana enak. Nginum teh botol jauh ya, sil. Senyarawain. Nginum hadirin wal hadirat ya Allah ai barang geus nginum teh jawab anakna mak teu boga kaisin kolot-kolot ah kitu naon sia pangi bulan puasa ah ya Allah ma poho pohona benar benar lobong pohoan
Poho, nah juga tak minum aja segelas lebih. Poho. Ya Allah, para hadirin. Ya Allah, cek anak-anak mak gitu. Ya Allah, cek mak poho. Kumaha? Ibu teruskan puasana tebatal tenaon, teruskan puasana bahkan tewajib podo etamak milik ngarana. Mata kelamun ibu bapak mau puasa poho besya seumur umur. Ibu kapasat temake baju poho, temake kutang poho, temake terendam poho edan. Bedil. Poho. Biasa kata kalau diham kurang hiji kan dua contohnya aja anu tadi haja cuma pemuda urang Cirendeul hees di jam 11 ari udang-udang jam 5 tinggalan sholat dok barang udang obe jam seberapa yuk asar satu maghrib wuru tersalat dok. Kumaha tinggalan salat dohor nu eta? Tinggalan salat dohor nu eta dihampura ngan wajib qada nu ieu mah. Lantaran heesna memeh asup waktu. Kitu. Euy, matak lamun urang dieu embung salat mah atuh heues geus samurumur. Hei. Matak ieu salat penting. Lantaran menang tugas Rasul di mana ti Gusti Allah ngalaksanakeun ibadah salat. Waya anak ibuna salat, bapana salat, anakna salat, minantuna tatanggana. Ya Allah, mun bisa lalak eta Rasul ye. Isra di masjid ka masjid eta dilalah bah ciri. Cirina, ciri umat Islam titah memperhatikeun mas, titah ngeusi mas. Jadi titah ku ibu salaki. Geskol kudu gablek pol kudu gablek gais tereh mud berjama kamu sol atau wakamas kita ibu pernah woi lanjut degel kan gak salah ibu degel bedil nih wayana woi iya sholat lamun etak sakampung urang Cirendeul aya nu teu salat saurang padahal nyao kana wajibna salat eta membawa sial ka tetanggana kabelah kulon 40 imah bakal sial kehidupanana kabelah wetan 40 imah bakal sial kabelah kidul kabelah girang bakal sial kehidupanana 40 imah kana saurang atuh komo mun aya 10 20 30. Ya Allah, mantak waya anak sarolatnya sana jancan bisa berjamaah ulah sampai ninggalkan sok terus dua doa kanjeng Nabi Rabbana wala tahmil alaina isra kama hamaltahu ala alladina min qablina. Moga-moga Gusti ulah nyiksa ka abdi jeung umat-umat abdi secepat-cepatna nyiksa seperti umat-umat nu baheula ku Gusti langsung disiksa. Contoh umat Nabi Allah Daud alaihi salam teu salat sawaktu langsung dikutuk ku Allah disapa kunu qiradatan khasi'in jadi monyet umat Nabi Allah Daud. Tapi umat Rasulullah coba hei, nutuh sholat, ayah nu isa sholatnya maghrib doang ayah nu gitu ya. Bagus tante ya tak bagus deh lanang bagus deh, nu gitu karena Islam lalai lalai keluar maghrib doang lah ih bagus tante mantap bisa salah-salah ini sholatnya maghrib doang, terus dimana lalai gitu tadi gini, cabok tante bangsat si aja berarti ayah gitu macam salah kisya lala ya wooo jangan minah ge badot iya terus lala ya jangan bad tutungnya lalai ya Allah bu Gusti ya Allah umat Rasul mau ditempongkan di sana oke jaga ditangguhkan supaya tobat sugan tobat sugan tobat sugan tobat
iyalah geus urang tasakur ka Allah dijadikeun umat Kanjeng Nabi. Tilu nu terakhir Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Gusti cek Kanjeng Nabi, moga-moga Gusti ulah mere cobaan ka umat abdi, ulah mere cobaan ka umat-umat abdi, ulah mere siksaan jeung cobaan ka umat-umat abdi. Lamun umat abdi bahan teu kuat mah ulah dipasikeun ka cobaan. Berarti cobaan nu dibikeun ku Allah ka urang, eta urang pasti bakal kuat nari makna geus menang doa Kanjeng Rasul. Moal dibikin cobaan ku Allah ka urang, lamun urang teu kuat bahan nari mana. Ya Allah Gusti, karunyaan Gusti umat abdi. Ya Allah Gusti umat abdi, ya Allah teu bari sariban ipis ka imananana laleutik awakna tapi geureuleuh deh hutangna. Tuh susurian bae bae utang. Hei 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 hei. Ya Allah Gusti, Gusti ulah dibikin cobaan ka umat abdi, lamun umat abdi bahan teu kuat dari mana. Ulah Gusti, ulah dibikin eta cobaan, lamun bahan umat abdi teu kuat dari mana. Geus ulah ge ceramah aye geus teu kuat-kuat teh mah ulah diteruskeun. Geus teu kuat mah bah, geus capek. Ye. Ya, hei hei hei. Nah, geus ieu berkah raja bah. Moga-moga urang ku Allah hiji dihampura dosa. Amin gitu. Amin. Cuma doang embung terdihampura dosa. Dua, moga-moga menang topek hidayah. Panjang umur urang nu barokah. Jarembar rezeki urang nu barokah. Anak saroleh tur solihah. Urang sadayana mauta husnul khatimah. Jaga menang syafaati Rasulillah. Kedeng deui bulan Ramadan, sambut kurang Ramadan, sebab Ramadan kadoib bagaikan tamu saudara-saudara. Tamu kumaha pribumi, lamun pribumina someah tamu akan betah. Lamun pribumina sombong cuek baik, tamu pasti moal betah di urang. Kumaha geusan itu, yuk urang bebarengan nanti sambut bulan Ramadan dengan memperbanyak ibadah, lobakeun maca Quran, lobakeun tarawehna ulah sampai ka batal, sehingga urang kabehan di bulan Ramadan meunang pangampura Allah. Aye eta baju teu kabeli henteu sabodo amat, kabeli syukur teu kabeli sabo. Sakitu nu kabeh atur, moga-moga aya manfaatna. Laras hidayah taufik ti Allah, lepat kebodohan kuring, sebab kuring bari teras ka karawaci, hampura anu kasuhun, ihdinas siratal mustaqim, rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma sallimna wa sallimil muslimin. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan wa ighfir lana dhunubana wa hassil maqasidana. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Shalli wa sallim ala jami'il anbiya wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.